Sanajan kolbu ieu dibregkeun ku Gusti Allah dibere harta tapi teka pincut ku harta. Sanajan kolbu disanghareupkeun kana jabatan teka pincut ku jabatan. Henteu kapincut ku iming-iming. Set be karena di mana kolbu masih kapincut keneh ku jabatan, ku iming-iming, ku harta, ku awewe. Ih, atuh bakalna moal nyambung ke jeung ruh ieu lah moal bisa wusul ilallah.